Di Sunda mah bicara teh disebutna nyarios. Di Sunda mah mandi teh disebutna ibak. Di Sunda mah mau kemana disebutna bade kemana. Di Sunda mah tidur disebutna sare. Di Sunda mah minum disebutna leueut. Di Sunda mah makan disebutna tuang. Di Sunda mah kamu disebutna maneh. Di Sunda mah kapan disebutna iraha. Di Sunda mah salat teh disebutna netepan Allahu Akbar. Di Sunda mah capek disebut leuseuh. Di Sunda mah saya disebutna abdi. Di Sunda mah permisi disebut punten. Di Sunda mah siapa disebutna saha.